Ridho karena keputusan Gusti Allah. Titik. Urusan jelema moal aya beres-beres jeung moal aya eureun. Hiji bae, ridho keputusan Allah. Laksanakan seluruh kewajiban Allah. Andai kata kudu nyawa tarohana, taroh. Dua, jauhan larangan Allah, paharaman Allah, singkirkan. Opat, tilu, sabar menghadapi nu teu dipake karesep. Naon nu dipake karesep? Sabaran. Urang embung, sabar. Nomor kaopat berat deui bae, nahan nu urang hayang. Ya Kangjeng Nabi Lut terus-terusan dakwahnya na ka kaumna, atatuna al-fahisyata ma sabaqakum biha min ahadim minal alamin. Dulur kabehan, coba pikir kumaraneh kabeh. Ja urang teu pernah didongeng-dongeng ku kolot urang baheula teh kudu resep ka ka bool mah, kudu ngadumlingan bool mah. Coba ieu kalakuan teh teu bagus. Hiji, agama Islam, nyembah ke Allah, ulah kapatu. Dua, akhlak moral, ulah boga kalakuan ngadumling. Innakum latatuna rijal syahwatan. Kunaon maneh make jeung ngalaksanakeun kabool lalaki ieu karena syahwat? Aneh amat syahwat. Coba awewe atuh, min dunin nisa, teu daekeun ka awewe. Bal antum qaumum musrifun. Kunaon syahwat disalurkeun ka bool lalaki, lain ka awewe? Iyalah, bal antum qaumum musrifun, aranjeun kabeh kaum anu ngaliwat wates, lain kana halal kuari kana haram. Di opat kota nu tadi diceritakan gegede nama ti Sodom eta teh, teh terus baik kepala-kepala kapilah teh musyawarah lantaran ieu aya hiji manusia nu ngaran Nabi Lut. Nyana mengklaim dirina bahwa dirina nabi, bahkan nyana teh diutus ku Gusti Allah jadi rasul. Ieu teh urang dek ngarobah tatanan kahirupan urang, kalazatan urang, anu urang geus aya dina kanikmatan yeuh kuari kabehan kaum teh 90% nyana resepna ngadumling. Masya Allah, bisa bos gitu. Aneh lamun orang nyaritakeun aneh nganahan-nahannya kok resepnya, nahanya kok resepnya, padahal maka lakuan haram lain eta bae di urang bae kuari korupsi menjadi-jadi. Urang tengah nahan-naha, ketika dinahan-nahan nyana seserian korupsi eta kan maling, tapi kan geus kabehan maraling. Urang rakyat bertanya-tanya, kok daek maraling sih? Aneh. Nyana geus kangeunahan ketika diuk di dewan geus korupsi, ketika diuk di pemerintahan korupsi, ketika ku urang ditaliti geus teh sieun ka Gusti Allah. Nyana ngomong lagi aya KPK tahu, aya KPK tahu, nu dipake kasihan teh KPK eta mah sarua jeung naik motor nu dipake kasihan polisi. Lamun satungtung aya polisi nyana heuh, lamun oh polisi atuh atuh eta tahu polisi ieu. Satungtung kos kararitu moal aya kaberesan kajen ku kumaha ge. Terus maling teu eureun-eureun di urang, nyaraho kana haram na korupsi ja korupsi maling, tapi terus bae urang mun nyaritakeun kunaonnya kaum Kangjeng Nabi Lut kararitu aneh amat, atuh urang ge kunaonnya pemerintahan urang kok korupsi sarua. Lamun urang nyaritakeun perzinahan ieu teh lain masyarakat bae, pamarentah ge geus jararina, lain lalagaan pamarentah zina teh, lain lalagaan, lantaran daftar-daftar perzinahan loba di hotel-hotel. Asup ke hotel teh eta teh deuk zina ieu teh pemerintahan urang. Masya Allah karim, inggis sebenarnya mah ieu mah perzinahan di urang lain lalagaan. Kuari homoseksual di urang loba, homo ya, kaum homo. Lamun lalaki resep ka lalaki ngaranna homo. Kamari aya gay-gayan di urang teh, berlaga seperti kaum wanita. Iyalah nu dipake karempan ku Kangjeng Nabi urang, sangat rempan. Baheula di kaum kaula nu bali ku kula dipake karempan pagawean kaum Kangjeng Nabi Lut. Teliti coba ge. Hewan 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 kabeh tara daek ngadumling kecuali dua. Hiji khinzir, dua himar. Eta badaekeun ta babi mang ngadumling. Himar ngadumling berarti kaum anu daek ngadumling berakhlak babi, berakhlak himar. Ilah kos kaum Kangjeng Nabi Lut alaihis. Setan terus bermunculan asal rada-reda. Setan itu ngarupa manusianya kasepan setan mah. Terus bae turun-turun ieu ge gara-gara setan nu tadi nama jaar rembungan, tapi setan ngarupa manusia nu kasep geus nonggeng ti heula. Atuh ngaranna ge setan, kadang-kadang nyana ge teu make calana-calana acan, ngan make ampok-ampok doang. Haji ugal igel ugal igel di hareupeun jelema. Atuh ngagodaan nyana terus atuh ngaranna ge setan. Terus be setan. Malah sok inget kadongeng di ilmu kewalian da. Aya waliullah kapanggih jeung setan keur ngaringkuk bahana pun tanggal caringin. Barang di dele dasar orang sia setan. Heeh cek. Kok tenang amat sih sia setan di dieu? Lah cek teh. Lain atuh setan mula tenang-tenang atuh itu batur kunaon atuh tadi goda gos ya. Cek antep lah. Kula cenah di istirahat. Ambo, emang sia pakai istirahat? Kudu bisa istirahat lah. Teu kudu digoda ge ku kula cenah itu kiai na geus jadi setan. Ya heueuh nya teu. Pamarentah teu kudu digoda ku kula cenah ge geus jadi setan kabeh cek nya. Batak kurang kuari istirahat cek nya. Alhamdulillah senang cenah kula. Ih, ya heueuh mereka. Oh, batak geus atuh ayeuna teu kudu digoda ulah sok digoda-goda cek nya. Barang lamun inget kadinya tinggal ngaheukeun jahe. Berarti kuari istirahat setan di handapeun tanggal ceringin nya. Sebab sejen geus jadi setan. Menang saminggu wali kapanggih deui jeung setan nu sejen. Tadina di assalamualaikum, assalamualaikum. Teu daek ngajawab. Jadi tukang. Assalamualaikum. Barang di dieu, palingan teu ngajawab, setan sia horeng. Sia keur di dieu istirahat cek teh. Setan sih istirahat. Maya setan istirahat. Oh, wali mah nyahoeun ka setan-setan. Pan musuh teh opat hiji dunia, dua makhluk, tilu nafsu, opat setan. Urang teh hiji titah ninggalkeun dunia, dua titah ninggalkeun makhluk, hate ulah aya ta'aluk, tilu nafsu, kaopat setan. Jadi nyahoeun nya nama ka setan teh. Ya mun kapanggih jeung setan, Imam Syafi'i kan pernah nojok setan. Tonjok ku Imam Syafi'i, dah buta sia. Sembarangan sia ka aing. Ceurik setan ngahinging. Tadi tuh mabuk sia. Beuh, budak bisa nojok setan. Urang mah kuari setan teh anak baranakan di hate urang. Henteu pernah dikaluarkeun setan di jero hate, malah mah jadi peternakan setan. Di jero hate teh dikembang biakeun geus mah anakan, anakna geus anakan diincu berarti incu geus anakan deui naon tangaranna. Uyut beuh geus loba jasa geus teu mahi di dieu ge pas sedek-sedek cek nya ieu urang nyieun RSSS di jero hate. Ieu mah aya setan. Sia kunaon istirahat di dieu? Kunaon? Teu ngagoda. Kula ngagoda kiai itu tuh seseleh jasa cek nya. Seseleh, seseleh jasa. Waduh, datang ke kuari terus bae diuntit ku kaula. Digoda ku kredit teu daek, digoda ku televisi teu daek, digoda ku HP teu daek, digoda ku bunga bank teu daek, digoda ku macem-macem teu daek. Boh, tak mah kiai pohara jasa. Kula datang ka seseleh, nu mantak kula ieu keur ngalamun bae di handapeun tangkal beringin. Cek nyana ieu beusi dipanggil ku atasan kula, kumaha sia ngagoda kiai eta, sukses apa henteu? Kula keur istirahat lain sa istirahat istirahat unggal poe ngagoda kiai eta teu bisa. Bingung kula cek. Coba-coba minta solusi, tolong solusi segala naon. Ai kitu mah anu kiai nu lama bangsa keur magahan ngaji. Aju setan datang adinya namu tenang-tenang wae ai mah gampang cek ieu mah lah ku sekupi ge bisa ieu mah. Sekupi bisa, ku mio bisa, ku umroh bisa. Ha, leutik kieu kiai kos kieu cek. Teu matak loba istirahat lantaran haju kiaina jadi setan cek. Pedagang mah komo geus leuwih ti heula tibatan kiai itu mah nya. Nyana nyalib jadi setan geus leuwih ti heula. Jemping nyana. Beuh pohara geus jadi setan kabeh. Tah jadi setan istirahat lantaran geus teu kudu digoda. Aya nu ieu mah kapanggih jeung setan lantaran seseleh. Seseleh cenah tuh. Jadi setan ge sarua seseleh, panas. Lamun ngagoda kiai eta lamun nyana geus baca ayat kursi panas cek nyana teu kuat kula. Tapi lamun kiai anu ieu mah nyana maca ayat kursi ge magalah dipagahan ku setan lain kitu ayat kursi da kurang paseh sia mah. Ku setan dipagahan. Jadi lamun dipencet jelema kasurupan dipencet lamun kudu bisaan mah kan kabur ta setan. Tapi lamun kun teu bisaan mah pencet pencet babacaan aing ge bisa bacaan kos kitu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul basir. Aing ge bisa. Mun teh kurang ulah sapencet-pencet tak izinkan dikitukeun ku setan. Ganti urang babacaan bismillahirrahmanirrahim. Walau anna Qur'an surat bil jibal aw qurtiya bil ardi kullu ma bil mauta bal. Aduh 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 aduh. Nah sia. Aduh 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 aduh. Walau anna Qur'an bil jibal aw pencet. Aduh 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 aduh. Hehe, teu karasa. Sial da setan. Teu karasa masuk pencet-pencet nah sia de. Setan leuwih hebat. Mantak setan teu sieuneun sebab naon babacaan urang nangan di tikoro doang teu datang ka golbu. Jin mantak urang auzubillahi minasyaitonirrajim kuduna mah pan setan indit. Ya mah setan ngabaturan urang. Babaturan jeung urang ta eta setan. Ieu di zaman Kangjeng Nabi Lut setan teh ngabatur jeung masyarakat, ngarupa setan ngarupa manusia. Lamun sepi pasaran setan nararonggeng. Ya Allah ya Rabbi. Ketua-ketua kopi latte ayeuna musyawarah di mana-mana ieu teh kumaha urusan Lut ngaganggu. Karena kestabilan jeung kalazatan kangenahan hirup urang nu mantak timbul keputusan hasil musyawarah tina para ketua kafilah. Wa ma kana jawab qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Teu aya deui jawaban kaum Kangjeng Nabi Lut illa an qalu kecuali nya ngararomong geus ulah samat kaniaya ieu Lut ulah datang ka ngaganggu kestabilan kangeunaan urang. Akhrijuhum usir Lut jeung penganut-penganut Lut usir min qaryatikum ti kampung maraneh kabeh. Innahum unasu yatatahharun eta Lut jeung pengikut-pengikutna manusia anu berlaga suci bohong nyana teresep kalalaki resep kajian kukumaha ge nyana anggus mensuci-suci diri nyana anggus ngaku-ngaku nyucikeun diri gas lamun bener kos kitu usir ku urang. Ya Allah ya Rabbi eta rasul dek diusir. Rasul eta kapan dek diusir. Masya Allah. Mulai kuari dek kondisi-ngondisikeun tentang pengusiran Kangjeng Nabi Lut kumaha carana. Aya pembekotan-pembekotan di kota Amur, di kota Amir, di kota-kota anu sejen teh mutafikat kitu keneh. Nah ieu teh ulah datang ka sing hade isme Lut ngaganggu ka urang. Sedengkeun Kangjeng Nabi Lut becicing teh ti Sodom. Nah, di Sodom ilah mulai dikondisikeun pengusiran Lut. beserta kaum-kaum nu anut ka Kangjeng Nabi Lot, kaum Urdun nu aya di Yordan dek ngusir Kangjeng Nabi Lot lantaran dakwahna kabi-nabina. Masya Allah, nu baraheula teh kos kitu. Kumaha kelanjutanana ieu? Sementara Kangjeng Nabi Lut terus dakwah ngadakwakeun akhlakul karimah, sementara kaum nu aya di negara Yordan, di Sodom teh geus benci terhadap Kangjeng Nabi Lut. Kumaha teu nyambung antara Kangjeng Nabi Lut jeung kaumna? Maka kelanjutanana fa anjainahu wa ahlahu illa imra'atah, wallahu a'lam bissawab. Riwayatkeun apa anna Sayyidat Sakinah, satuhune Gusti Siti Sakinah Ukhtal Husain, nyatane dulur wadon Sayyidina Husain, akhrajat iku metu ya Sayyidah Sakinah, metuakeun rasaha ing Sayyidah Sakinah minal khabais saking khemah. Okol Jamal ing dalem sadukuring onta, wa ansyadat lan gawe syiran ya Sayyidah Sakinah, tegul ale ngucap ya Sayyidah Sakinah. Madza taquluna in qala nabiyyu lakum madza fa'altum wa antum akhirul umami? Madza ing apa suwiji-wiji taquluna ngarucap sira kabeh, in qala nabi lamun ngucap sapa Kanjeng Nabi lakum kaduwe sira kabeh, madza fa'altum ing apa suwiji-wiji migawe sira kabeh, wa antum lalu sira kabeh akhirul umam iku akhir pirang-pirang umat. Itrati wa bi ahli bada muftakidi minhum sa'ar wa minhum duriju bidamin bi atrati bi itrati kalawan turunan ingsun. Tabaun mutabaun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Aya not nasr teu meunang sambarang. Lamun rojaz mustafilun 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 mustafilun. Rojaz disebut bargong sering cek santri mah di kuku mah bisa baik. Bahar basit faulun muzailun muzafilun fa'ilun muzafilun fa'ilun muzafilun fa'ilun muzafilun fa'ilun. Madza taquluna in qala nabiyyu lakum madza fa'altum wa antum akhirul umami bi itrati wa bi ahli badamu takidi minum musara wa min duriju bidami makana hadza jazai in satul lakum tuglipuni bisuin bizawi rahimi. Aduh, lamun awewe bisa kos kitu ngeunah paranti ngayun-ngayun salakina. Aduh enak. Bitatika lawan turunan ingsun nabi ahli lan kalawan ahli ingsun dalam sawsede mubtakidi kesepen ingsun minum usara iku tetep setengah saking itrati utawi dan tawan wa minhum duriju lan saking itrati duriju den lamokotan itrati bidamin kalawan getih. Makana zawaran apa iki iki iku jazai babalas ingsun nasahtu id waktune nasahtu nganasehatan ingsun lakum kada sira kabeh antuk lipuni saking entang ngagenteni sira kabeh ingsun bisuin kalawan ala bidawi rahimi ing dalem kanganduane baraya ingsun. Sayyidina Husain dibunuh, terjadilah Karbala. Gempar dunia, boga dulur ngaranna Sayyidah Sakinah. Anu dunia saat eta ngalengis cerik, terutama Madinah, Mekah, careurik kabeh. Sebab sirahna teh dipake main bola di alung-alung nu mantak kuari jelema main bola teh akibat awal ngahinakeun ka Sayyidina Husain. Terus berkelanjutan kuari urang lamun neuleus sasakala main bola tidinya nu mantak kuari kuari nyeri rarasaan lamun urang neuleus nu main bola. Kulantaran teu nyaho ka sasakalana tu kuari maja kiai ge peuting teh nonton main bola. Ustad mah komo ja kiai na ge nonton main bola, pedagang mah geus ti heula, pamarentah mah malah manyana mah. Duitan teh naon gara-garana? Naon? Tuh. Aduh. Allah lagu nyaraho jasa. Masya Allah. Deuk kumaha lalakona coba yeuh. Urang lamun nyaritakeun keistimewaan Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili teh nyana teh kapan boga guru, guruna saha? Imam Syekh Athaillah. Syekh Athaillah teh guruna saha? Imam Marusi As-Sekandari. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili mah lahir teh panehanana mah di Maroko Maghribi. Nyana ngaguru, setelah ngaguru seakan-akan diperintah ku guru, titah kanu, titah kanu, titah kanu, nurut. Geus teh loba tuar-tawarnya nama. Antar negara ku guruna teh. Mesir berangkat. Geus ti Mesir, Yordan berangkat. Yordan terus Maroko berangkat. Balik deui kuari ka Palestina, Palestina. Balik deui Jordan, Jordan, Mesir. Terus bae dalam rangka wusul ilallah nyana hirup kumaha petunjuk guru. Setelah nyana dilepas ku guru amanat, guru ngan sakadar sakieu amanat. Hai Sadili, Sadil teh kampung Sadil, nyana titah cicing di kampung Sadil mantak Abu Hasan Asy-Syadzili kampung tah mah. Cicing di dinya. Nu mantak cicing di dinya kunaon? Urang dinya teu nyahoeun ka pangeran. Teu nyahoeun teu bisaeun ibadah nu bagus. Teu nyahoeun katentreman jiwa. Cicing di dinya. Didik. Mangga. Barang datang ke kampung Syadzil nyana hayang boga babaturan ahli Allah di mana ieu teh diteangan kiai-kiai ku nyana. Barang diteangan ieu kiai ahli ibadah tapi can pati ikhlas, kiai ibadah can ikhlas, kiai ibadah can pati ikhlas. Neangan nyana pibaturan nu ikhlas hayang babarengan pas aya di handapeun gunung sorangan bae. Oh iya. Iya iya hebat iya. Di samping eta cek nya aing dik didinya ngaguru deui. Terus nyana ngabaturan ibadah ka Gusti Allah dua. Sanggeusna dua sesuai jeung perintah guru kita ngembangkeun agama di kampung Sadil dakwah. Amanatna ti guruna sia opat jeung opat. Nu opat hiji cinta hiji be Allah, ulah aya cinta salian Allah. Dua ridho keputusan Allah jeung aturan Allah, ulah neangan ridho makhluk manusia ulah. Tilu tapa tina dunia zuhudkeun, ulah aya sabakatul hiber-hiber acan di jero hate sia resep kana dunia. Opat tawakal tu Allah, tawakal ka Gusti Allah. Cek Cekel eta cicing di mana bae. Nu opat deui, laksanakeun kewajiban Gusti Allah ira bae. Jauhan larangan Allah, paharaman Allah. Nomor katilu, sabar menghadapi nu teu dipake karesep. Nomor kaopat, tahan nahan nu dipake karesep. Eta bae cicing di mana bae sakitu. Sakitu imam bahasan. Cinta ulah aya dua. Hiji Allah, ulah cinta ka cincin cincin aja. Ieu mah penting geus kieu. Sorot. Seri sorangan nya kenclong. Kiai blon. Ya Allah, ya Rabbi. Aya macem-macem kacinta di jero hate Abu Hasan hiji, hiji bae cinta Allah. Nomor kedua. Nomor kedua, ridho karena keputusan Gusti Allah. Titik. Urusan jelema moal aya beres-beres jeung moal aya eureun. Hiji bae ridho keputusan Allah. Tilu, anti dunia. Sabakatul hiber ge ulah aya di jero hate dunia. Ih, pohara. Masya Allah kan. Urang mah ojol daek dakwah asal-asal. Daek gebulidan asal-asal. Daek mamaca asal-asal. Urang mah eta bae tah. Nu dideuleuna teh eta bae asal ngariung ka nu sugih giat. Mun ngariung ka nu susah mah geus lieur hulu lah. Sales malah. Aduh, Masya Allah gari. Itu nomor keopat, tawakal pasrahkeun diri ka Gusti Allah. Ye, kahiji opat deui, opat deui. Laksanakeun seluruh kewajiban Allah. Andai kata kudu nyawa tarohana, taroh. Dua, jauhan larangan Allah, paharaman Allah. Singkirkan. Opat, tilu, sabar menghadapi nu teu dipake karesep. Naon nu dipake karesep sabaran. Urang embung sabar. Nomor kaopat berat deui bae nahan nu urang hayang. Dilaksanakan ku Abu Hasan Asy-Syadzili beuh terus nya dakwah asal dibere duit embung. Eueuh di hate kula duit kula mah nu penting mah bapak-bapak ibu-ibu teh nyaho ka Allah kula nyarisakeun nyaritakeun urusan hukum make geus teu kudu barang bere ka kaula. Titik geus ulah aya nu mere nanaon ka kaula mah tuturkeun bae. Oh jelema pohara. Lantaran naon teu hayang dunia. Ieu urang nu mantak haju kuari embung ge ka kiai eta tak ojol ka duniana. Maca khutbah Jumat bae kudu dibayar, bego. Dek iraha ikhlas tah si kiai. Jumat bae jang kepentingannya na kudu dibayar. Ari ngadalil jeung di Mekah ge dibayar, di Mekah ge diulah loba omong kos nyana nyao bae ka di Mekah. Urusan-urusanana ieu sia bae dek datang ka mana kuari khutbah kudu dibayar. Aya aturan ku ku DKM teh dibayar nyana haju indit jumah nanti di dinya tolol teh coba kiai eta. Ih, berarti aya ieu meureun ye. Aing mah coba-coba doang aing mah. Masya Allah bangunna aya ieu. Ya Allah ya karim. Endek kumaha ditaluturkeunana ilmu aya di nyana tapi mak-mak aya di nyana. Je ta eta kos kitu dijadikeun DKM duit teu puguh ka mana-mana. Tulisanana eueuh duitna eueuh. Atuh ieu naon bedana jeung Abraham Samad? Leuwih jahat malah mah itu onom di ditu. Ieu kan mas di tempat suci. Masya Allah karim. Nah iyalah ilmu tinggal ilmu nyana ngomong wae ngaji jara rauh amat atuh teu kudu jauh-jauh ngaji mah aing ge bisa Lain masalah bisa teu bisana, lelebok sia. Ore koros sia mah. Karasaeun ku masyarakat ke nyaho sia teh pinter aing ge nyaho. Tapi aing embung aing kudu gaji ka sia mah. Kunaon sebabna? Aing mah ore koros anakna sia mah indungna. Embung aing. Tungtuna mah uji ore koros bae. Ceknya nah tuh sama-sama ore koros mah tuh jangan saling mendahului. Ndek iraha ikhlasna atuh ulah pas ini Mekah mah digaji ulah ieu mah urang bae perbaiki. Dah etah kuari mah ilmu mah lain eueuh aya jasa. Profesor ilmuna gede, doktorandas aya ilmu di urang loba, tapi embung masyarakat nu mantak embung ulah disarakeun masyarakat mah nyana lelebokna. Tadi nama daek ngaji ka kiai eta barang kabelah dieuna osok naik sedan we terus diintip ku masyarakat. Ai kiai urang sok naik sedan we ti mana? Oh, horenganan dijemput ku Pak Camat ka pendopo. Mulai masyarakat lah mun kitu mah nyana juga ngabagikeun ka urang hasil di pendopona. Cek dia daek ai kitu mah nyana doang mah tuh ngeunah ngeunah di nyana teu ngeunah di urang. Mulai ngolembar. Aneh. Aneh eta kos kitu sorangan aneh. Urang keur ngeunah-ngeunah ngaji ka kiai eta aju naek nyana ka panggung hidup hidup cek masyarakat modar modar. Aja masyarakat embung aing embung aja ka nyana embung kunaon teu aing hate aing embung ulah disalahkeun masyarakat. Nyanana akhlakna kecenderungan hate nangis lain ke Allah tapi ke seseorang kasih eta kasih eta. Boleh salah. Nyana geus ngomong bae disapeker dulur atuh kadana nu jauh mah nu deket-deket atuh ngaji ieu ka dieu ieu kudu boga kaisin jelema mah teu ngaji mah. Sia deh cek nyana teh ai teu ngaji mangke dikanarakakeun. Di masyarakat ngomong nu ngaji ge can puguh teu ka sorga, eh can puguh ka sorga. Nu ngajina ge nu bagahan bawa ka neraka. Endahan kitu masyarakat, bloon teh masyarakat. Eh bloon masyarakat. Teu bisa, teu ikhlas teu bisa bae. Teu ngeunaheun bae dituturkeun sakumaha supir tadi oleng bae. Balik sen eueuh hiji. Berangkat deui sen eueuh dua. Oh, setir eueuh. Ayo, ya urang keur carita. Ieu Sina Husain dibunuh, kemudian Sayyidah Sakinah di luhur onta make sekeduk kemah ngaranna nololkeun sirahna bari nyanyi. Stafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Eta notna. Maza taquluna in qala nabiyyu lakum maza fa'altum wa antum akhirul umami. Kumaha ucapan aranjeun kabeh lamun nabi ngomong ka aranjeun kabeh. Cek Kangjeng Nabi maza fa'altum naon pagawean aranjeun kabeh sementara anjeun teh jadi akhir umat Kangjeng Nabi. Kok dek ngabunuh incu kaula cek Kangjeng Nabi bi itrati wa bi ahli kuturunan kaula jeung ahli kaula bada muftakidi sabada teu aya kaula horenganan cek Kangjeng Nabi sabada eueuh kaula teh turunan kaula teh minum musaro aya nu ditawan wa minum duriju bidami aya anu dilamokotan ku getih eta teh incu kaula. Incu kaula teh sarua jeung kaula maneh nganiaya ka incu kaula sarua jeung nganiaya ka kaula nawan incu kaula sarua jeung nawan kaula ngalamongkotan getih ka incu kaula sarua jeung ngalamongotan kaula makana da jazai lain kos kieu atuh babalas kaula mah heuy waktuna kaula mere nasehat ka aranjeun kabeh Anjeun teh kunaon ngagantian ka kaula bisuin ku kagorengan fizawi rahmi dina baraya baraya kaula, hartina manusia bener nama babales maula kos kieu. Ai cinta ka kaula mah agungkeun atuh anak incu kaula, ulah digantian ku kagorengan. Salila aya kaula maneh ngahormat ka kaula, kok euweuh kaula mah ieu anak incu kaula teh dihinakeun ku aranjeun kabean. Ieu nyanyian Siti Sakinah, Masya Allah. Mitrati wa biyali bada mubtakidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi. Dalam rangka ibadah ka Gusti Allah aya anu standar biasa we ibadah standar we datang ka koit segitu we jadi bagus terbaik nempo karena usul luhur martabat batur nyana sakitu ge geus alhamdulillah alhamdulillah standar bae. Mun cara mobil eta mah mobil Avanza kolot. Aya nu rada naek nyana ibadah teh neuleuh batur ngadenge sejarah ngadenge dongeng jeung carita kabita cobalah naek ngan sakadar hayang doang. Aya nu sanggeus ngadenge terus manehanana nyao coba-coba coba-cobalah aing kuatan teh bejana cenah kiai mah ieu peuting sok hudang nyana ge hudang ngan nonton bola. Bebeja mah ka tetangga nu dua aing keur peuting tuh hees. Boh nurutan kiai oh aing tuh hees. Wiridan tah lain dulu nu ngagulkeun. Sanggeus coba-coba terus ibadah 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 teu kuat turun. Aya nu langsung naik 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 naik. Urang bae neuleuh jelema teh begitu deuk ka Mekah mah masyaallah jeung tatangga rapi jeung dulu rapi. Menta doana deui jeung menta hampurana pohara jasa sedekahna ge pohara. Terus di Mekah na ge rajin, balik di Mekah bae masyaallah teh nyahoeun tihang masjid. Teh nyahoeun mundur kan berarti tuh. Beda jeung deuk ka Mekah mantes di Mekah. Jauh. Kamari ieu mah pohara jasa ibadahna masyaallah lain lalagaan nya ngaji nya teh nya ibadah. Dedehnya ka pamajikan masyaallah barang nyandung jadi beda. Menurun berarti. Atawa barang maot pamajikan anak ya Allah ajukan colah. Nyana teh aduh kada balik ngora deui. Biasa pacaran aku cinta padamu. Waduh, masyaallah dibawa di mobil biasa ngarendeng. Padahal geus kolot geus bau taneuh. Eta biasa bae main rayuan deui. Eta nu teu kuat geus kolot ge ngarayu. Aduh, eta mah cenah variasi hirup rayuan mah. Tapi emang beda eta ku rayuan mah. Baju jadi nyeripit bae. Samping rapih bae, embung bae make nu kusut-kusut. Eta ngaranna hasil rayuan gombal. Pas kitu. Ieu carita ibadah ka Gusti Allah nu geus tarap-tarap bertoriqoh. Panari bersyariat mah hirup teh ibadah ka Allah kitu can fokus. Can fokus urang bersyariat doang mah ketika urang bertoriqoh mulai memfokuskan. Eta teh lamun lulus wusul, lamun geus wusul eta mah geus banget fokus. Geus wusul ka Allah mah geus henteu selempang. Lantaran ibadah geus lain zahir, ibadah teh batin. Dina arti ibadah batin teh ya, nyana mah boro keur salat di luar salat ge salat. Maknana kadeuleuna hees padahal mah salat. Dibandingkan jeung nu salat di masjid ribuan rakaat datang ka dadas tarang. Eleh PKS mah. Bandingkan jeung seseorang nu geus wusul ka Allah kerek bae kerek. Eta luhuran keneh nu kerek. Teu kaharti yen ngan jelema nya sih nu salat di masjid jeung nu kerek luhuran nu kerek. Tuh, kan teu nyaho nya mah. Sebab nu kerek mah salila hudang nanyana inget bae ka Gusti Allah. Jadi hees ge bimakna salat, bimakna zikir. Ari ieu mah nu salat bae. Kapan inget dah ka karung? Salat mah salat pan, inget dah teh bangsa ka motor, inget ka jabatan, inget ka sawah, inget ka macem-macem. Eta deres tah inget ka nu kos kitu, inget ka itil. Aduh Gusti Allah. Barang bau kaingetkeun ka salat. Gusti pang pang belon-belon. Belonnya teh mah geus. Belon tah mah geus. Mun hayang nyaho jelema belon eta. Ye, ikir ka Allah, ieu mah inget ka dinya. Aduh, masyaallah. Nah. Al-maqbudatum an maratibir rijal. Anu diporosotkeun ku Gusti Allah mun cara naik tangkal kalapa mah ngagesle. Beda jeung turun biasa, trek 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 eta mah wajar. Ieu mah nyorosot. Ngagesle bru. Eta aya 3 pangkatna anu anu nyorosot tina pangkat rijal 3. Rijal mah jelema anu geus canggih, nu geus fokus ka Gusti Allah ngaranna rijal. Subhanul yaum rijalul god. Rijal teh eta teh ku sebab hebat disebut rijal. Jadi rijal teh eta seseorang anu geus usul ilallah, wali, rijal ngaranna. Jelema jago ilmu nahuna rijal nahu. Jelema jago ilmu fikihna rijal fikih. Jelema jago politikna rijal politik. Jelema nu jago jasa ilmu perekonomina rijal ekonomi. Jelema nu jago ibadahna rijal dina ibadah wali. Nah ieu aya anu turun tina martabat rijal 3. Nomor kahiji diturunkeun tina martabat rijal teh bisa babil harfi ku sebab pagawean. Pagaweanana teu fokus ka Gusti Allah. Rijal makan fokus. Urang lamun zikir fokus ka Gusti Allah bakal moal karasa. Urang salat fokus ka Gusti Allah bakal moal karasa. Sebab iman teh lain disungut tapi karasa. Urang mah lamun ditanya saha pangeran Allah, Allah teh kumaha sifatna nu wajib di Allah 20 nu mustahil Allah 20 lisan capek etang. Aya nu ngarizkian urang saha Allah bisaan. Naon ayatna? Weuh, loba jasa ayatna mah geus teu dicaritakeun lah. Pokona mah eta mah Allah bae nu ngarizkian. Ha geus. Ketika urang ngariung teu meunang berkat marah. Eta mah kudu dirante teh jelema kos kitu. Dirante eta mah jelema. Berarti kan nyana teh encan boga keyakinan. Ya, eta mah jelema handap lagi handapna deui. Jadi belah ditun handap 2 kilo lah ti handap. Jadi handap jasa tah mah. Lamun urang dagang setelah dagang rugi, haju urang kitu nalangsa ku karugianana encan boga tauhid teh mah nu kos kitu. Emang nu nguntungkeun jeung nu rugikeun nyana lain Allah. Emang bagianana poe eta sakitu sakitu bae. Kuduna mah begitu dagang rugi, alhamdulillahirabbil alamin. Beres. Iya ahli tauhid, ahli tauhid bala khaufun alaihim walahum yahzanun. Untung rugi akur, berang penting akur, gering jeung sehat akur bae, panas jeung tiris akur bae. La khaufun alaihim walahum. Sebabnya anak keur jeung Allah. Nah, nu tadina bertorikoh, nu mantak si salah bertorikoh. Ngasupkeun torekat na kieu ngomong sia geus torekat ieu mah sing hade lantaran di mana geus torekat engke ka dituna dibere babari rizki ku Gusti Allah. Jadi hubungan torekat jeung rizki nah ieu kudu dibabuk ka kiaina. Mantak loba nu nyalahkeun ge tah seseorang anu naon kitu ngaijazah-ijazahkeun torekat, tukang tempe ijazah, tukang tahu ijazah, pejabat ijazah. Haju kitu ijazahna. Ngomong-ngomong dina muridna, euy, urang dagang lamun geus norekat mah sok maju karena dagang gara-gara guruna mere penerangan nu salah. Urang lamun norekat mah ieu jabatan ge naik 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 naik, salah. Eueuh hubungan torekat mah jeung dagang jeung jabatan jeung dunia eueuh. Justru dunia mah dek ditinggalkeun ngaranna norekat. Sia lamun dek norekat geus kuat tancan. Ji atuh insyaallah lain kuat tanaga ninggalkeun karesep dunia kuari mah dek memfokuskeun ka Gusti Allah. Aya dina syariat mah ilmu politik, ilmu perdagangan, perekonomian dan lain sebagainya silakan, tapi ketika urang norekat teu meunang, lepas tidak urusan keduniaan. Hiji we Allah. Tah lain masalah kuat lu tanaga na kuat tes lain masalah kuat eta henteu. Ye, ieu mah guru torekat tadi boloon jasa. Ngasupkeun torekat atuh, ye sia nya lamun norekat mangke geura nyawa ge bararagus. Atuh naon hubunganna zikir jeung sawah? Kudu nageh guru torekat bagi mulai saat ieu lantaran geus asup di ranah thoriqoh. Fokuskeun ka Gusti Allah, tinggalkeun dunia baik politik, ekonomi, budaya. Geus, pokona mah eta mah sampah kabeh ge. Hiji bae Allah, kuat teu sia? Lain zikirna ngebilukeun hate memfokuskeun diri eta ngaranna thoriqoh. Kuari geus bisa. Mantep jasa. Kan lamun fokus mah mantep na naon. Mantep cara kareta mah terus bae. Anu ngahalangan katabrak nu ngahalanganana. Eta ngaranna norekat. Ari mah ieu lain, norekat teh mampir heula di warung pojok. Ngopi di warung pojok. Mun cara leuleumpangan mah berangkat deui ke aya jahe mampir. Mampir deui terus mampir-mampir neuk iraha atuh wusul ilallahna. Jadi teu fokus. Takos kitu. Jadi ieu mah moal kuat asana norekat lain masalah tanaga pikiran kuat henteu ninggalkeun dunia. Tanaga mah tuh zikir saeuting dua peuting tilu peuting atuh nu sehat mah kuat jasa. Sehat mah kuat tapi lain eta ninggalkeun dunia. Ieu teh dek ditinggalkeun dunia urangna di dunia keneh kan lazim bahwa urang di dunia butuh dunia. Biasa ieu mah urang di dunia geus teu butuh dunia. Wah cenah kiai ngomong doang teh mah kos kitu ja kiai na ge cenah boga mobil boga motor soekeun sungut sia ku aing sia. Ih ulah aya di jero hate sebab dunia mah geus dicatat di Lauhil Mahfud urang ketika di jero beuteung ge umur urang, rizki urang, pagawean urang salamet jeung cilaka geus aya tulisanana pasrahkeun ka Allah nu ngatur urang urusan eta mah dilobakeun geus aya tulisanana disaeutikeun geus aya tulisanana. Oh atuh aya geus geus anggeus mah ku Gusti diatur mangga abdi mah kumaha Gusti bae urusan abdi mah ibadah ka Gusti tak kitu maksudna. Ieu mah sok aya be bohong teh kiai si norekat cenah boga mobil Lexus. Ji sia mah hasudnya. Sia mah hasudnya. Atuh hasud. Banyak cenah temen norekat boga Innova. Wow. Oh ti dituna norekat boga Innova. Sia mah emang hasud, dengki sia mah. Udang-udang doang gede. Lain kitu tah urusan dunia urusan dunia tuh boga ge teh dimaksud bapa mere Allah ngebariak atuh ambalayah loba nu kumaha. Sanajan urang ngamasuknya dagang teh politik teh susah mah susah bae. Je bae. Nu hese ge ieu hate ulah patula patali jeung dunia sebab dunia mah geus diatur ku Allah, geus anggeus. Dunia geus atur geus geus anggeus diatur ku Allah. Urang ulah milu-milu. Geus eta mah kumaha Allah, poe ieu dibere naon, poe isuk dibere naon, poe dan selanjutnya dibere naon, atuh tah mah kumaha Allah. Geus eta mah urusan Allah. Ye, bener oge nya. Tuh ai keur ngaji boh tutungkul bener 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 bener. Datang bae ka imah dagang karung rugi carik. Iya. Tuh kan geus tarekat mah. Urusan dunia mah masa bodoh. Ih, moal diangkat luhur jelema mun di jero hatena aya dunia, moal. 1000% moal. Nu matak diluhurkeun ge ku Gusti Allah sinarna di jero hatena euweuh duniaan. Adapun nyana kahirupanana loba secara penglihatan mata atau pamer Allah. Jajana macan puguh menikmati eta mah urusanana, asal geus jana embung mah teu menikmati. Eta cenah segala kendaraan bagus, imah bagus, segala pake bagus, atuh sih mah hasud sih. Sih mah hasud mah geus geus jeung nu hasud bakal jeung kumaha ge. Enggeus mendingan dibeuleum nu hasud mah. Tungtung na mangke sia aya tetangga hasud dibeuleum bae. Ya hese. Ai encan anclub mah hese bae. Ujung-ujungna suuzon bae, ujung-ujungna hasud bae. Lain panasaran kok kiai bangunan ngeuneuh-ngeuneuh amat panasaran urang nanyakeun elmuna, maning nanyakeun daripada hasud ngajauhan mah. Ye, aya nanyakeun makan lalaunan nyaho jalan nyaho, adapun endek jeung henteu kumaha kasiapan urang, ngan urang moal hasud ka dituna. Nu hasud teh can nyaho jalan. Moal aya wali jeung wali hasud, moal aya. Moal aya kadegekeun si anu ngomongkeun anu, si anu ngomongkeun anu, wali jeung moal aya tuh. Janyana mah geus urusan jeung dunia mah. Nyana mah apeng-apengan ke urusan kos kara itu bae, kumaha carana ningkatkeun ibadah, kumaha carana ningkatkeun ibadah, kumaha carana kos kitu bae eueuh tawa dunia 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 ah tawa sapira dunia atuh. Dunia ieu kan deuk ditinggalkeun kan ku urang. Nu bako mah hanya Allah. Urang kuari mah nu fana menempuh nu bako. Nu fana menempuh nu fana mah wajar. Kula jenengan alhamdulillah kiai kula barang ngadengekeun surahan kiai aju warung kula dijual lah geus mung patali-patali jeung dunia. Oh bagus ya. Aju kuari kumaha? Meuli deui kula warung anyar. Siapa tolol. Jadi berarti siapa pindah ti dunia ka dunia eta mah ngaranna. Ti nu rusak ka nu rusak dengan beda doang. Jadi itu mah kurang laku, neangan nu laku atuh leuwih jero eta mah. Oh, adanya surahan kiai kula ngeunaheun jasa. Aju mobil jual lah ku kula. Aju kuari kumaha tuh? Meuli deui. Eta mah pindah ti dunia ka dunia. Neangan nu leuwih ngeunah, beuki parah eta mah. Nah ieu mafqudun bisababil harfi, jelema morosot tina pangkat rijal ku sebab pagawean. Kumaha emang? Wa huwa may ya'budullaha ala harfin. Jelema ibadah ka Allah teh tujuanana hanya sekedar dunia. Boga pagaweanana fi gorodin dunyawin au ukhrawin. Au tomin atau boga harapan-harapan tujuan dunia atau akhirat sarua wa huwa al abdus su. Z bangun kuari mah nyekelan tasbih bae lah geus di ka Allah keun bae kuari mah nanaon ge. Ai dagang-dagang mah masih geus kumaha Allah bae. Sok nu dibaca naon sholawat munjiat ai penting ti kiai. Hayang naon maksudna? Cenah ge ari maca sholawat mangke dagangna dibere maju. Jadi dunia engkena loba sorangan. Eta maca sholawatna jahannam. Maca sholawat cek ahli thoriqoh mah jahannam. Urang lamun dina syariat mah masalah. Urang di makom syariat baca Quran, maca ayat kursi, maca sholawat. Maksudnya hayang dunia emang makomna di dinya. Sabodo tah mah emang diragukeun ahli syariat maka sorgana ge. Diragukeun sebabnya nama pabelit jeung dunia. Tah, ketika manehanana geus ibadah ka Gusti Allah fokus berthoriqoh, kuari maca sholawatna hayang maju usaha. Kuari maca Qur'anna hayang maju usaha. Malah menta wiridan ka kiai pang ai ijazahkeun waqiah cek nya. Surat waqiah coba kiai cenah golek nek ijazahkeun maksudna naon supaya lah babari dunia ye cek nya. Tah eta ih padahal mah teu kudu make surat waqiah, surat tanah sertifikat. Langsung sugih tah mah. Nah ieu bagus sebab pagaweannya nanunya limpang teu fokus. Aya harapan-harapan tentang dunia, aya harapan tentang akhirat. Al abdusu. Ieu mah geus henteu. Sia aya zikir bae emang hayang naon? Henteu hayang naon aing mah. Sugan hayang maju warung henteu, sugan usaha henteu, sugan sia urusan-urusan deui dunia mah hina tah mah geus kitu. Eueuh, di hate aing secuil urusan dunia. Maksudnya sia zikir bae kunaon? Aing mah geus hayang ka sorga nu sabenerna mah masih keneh ragu asup ka sorgaan. Can aya nanaonan teh mah hirup ai sorga teh kapan makhluk Allah. Nangieun Allah sorga mah di jerona aya kanikmatan jeung aya bidadari kunaon dipake kahayang. Salah keneh ibadah hayang ka sorga salah gede. Urang lamun ngadongengkeun kos kitu di syariat salah. Kuduna di makomna makom thariqah sufi. Jadi urang lamun pengajian ye urangna ngajina sapinah jeung masyarakat biasa keneh dulur ari hayang ka sorga masing daek ibadah geus ibadah urang diniatan hayang ka sorga eueuh masalah. Eueuh masalah ngajina ge sapinah bag-bagana ge lah sapinah wudu salat dan lain-lain lah sapinahna emang syariat. Geus bae urang supaya Allah ngajorgakeun urang jajangji Allah urang kudu ibadah. Ke mun ibadah macet Allah ge dijauhkeun tina neraka dideketkeun sorga. Jadi masyarakat mah kos kitu tah. Lamun cek urang kieu, dulur, ibadah mah ulah hayang dunia ulah hayang akhirat. Hiji bae Allah. Cek masyarakat, urang eureun yu ngajina yu. Asalna cek cenah teu kaharti urang mah ieu pancen teu ka sorga teu dipenta. Pancen ulah hayang-hayang acan atuh siana nyampekeun salah. Di ai kiai syariat syariat bae. Artina nyurahna lamun keur nyareat nyareat bae. Aju mun nyerahkeun thariqah kudu nyanana geus boga rasa di thariqah. Kakarak jelema bisa ngadengekeun jeung bisa nuturkeun. Andai kata kiai Golkar nyarek katakeun torekat asana nonggeng jelema kabeh. Kiai di Golkar nyaritakeun po ibadah ka Gusti Allah waduh sing hade ulah ngadeukeutan pemerintah jeung pamerena nonggeng kabeh. Itu tutah dengekeun ku sia. Moal didengekeun kiai Golkar mah kajian kumaha ge 1000% moal sebab nyanana keur gupak di dinya. Bisa ngadengekeun sote kiai da nu geus kaluar tina dunia urang hayang ngadengekeun lalakon nyana. Coba pengalaman nyana urang mah pinuh ku dunia. Cik coba ngadengekeun lalakon nyana nu geus kaluar di dunia. Tina dunia kurang didengekeun. Oh kos kitu, oh kos kitu. Coba-coba kiai anu masih bene bergelut di dunia nyaritakeun titah ninggalkeun dunia. Puguh eta aju morosotkeun sempak bae. Nonggeng, hei sia kunaon nonggeng. Entah ngadengekeun bujur lain ceuli aing. Kitu pasti. Ki Golkar, ki partai, ki organisasi moal bisa. Kajian kumaha ge moal didengekeun geus teu ngeunaheun. Pan ieu tarekat mah ditah ninggalkeun dunia sing hade. Ai kiai eta meuli mobil teh mah pamere. Pamere teh ulah ngomong. Ti Akbar Tanjung. Duh, jadi kiai eta mah kadijana. Ih, atuh lain. Teu maksud ieu mah ngan nyana mere atuh ieu mah hadza min fadli rabbi. Waduh. Ki Pudoli ai geus ceramah pohara jasa. Giliran bete di ongkosan 3 juta ku bupati embung ka ditu euy. Teu beres. Haji Pendi ge ka pendopongan sakali. Salah janji cenah 3 juta ngan dibere 300. Pas aing moal ka ditu ditu deui ngamuk nya teu ka ditu deui datang ka kuari. Kunaon emang atuh teu diondang ongkoh. Aduh ya Allah. Jadi geus ulah hayang-hayang harapan-harapan dunia hina. Ulah hayang harapan akhirat. Kumaha Allah bae urang mah ibadah ka Allah dek dikanarakakeun dek dikasorgakeun nyanggakeun ka nu bogana. Urang mah dek ngawauhan nu bogana sakitu bae. Ketika urang geus wawuh jeung nu bogana cak nu bogana ka neraka sakedeung ih ulah sakedeung-sakedeung Gusti kumaha Gusti bae. Nu bener sia kan nurut abad atuh neraka neraka Gusti abdi nu Gusti abdi mah geus deukeut pan ka Gusti. Cenah abdi kudu ka neraka atuh mangga bae dikanarakakeun pan Gusti teu panas ieu neraka. Jadi nyana ka neraka teu panas sia mah ka neraka ge lain titah disiksa ieu naon teangan babaturan sia coba. Coba ayo teangan teangan teangan. Kapanggih Haji Pendi geus leteng. Haji ieu gede dia. Oh, emang kunaon? Henteu kunaon ieu lain bisa kieu geseng kieu kunaon ieu. Aduh cek ieu gara-gara nama lah geus ulah diomongkeun lah. Kunaon? Lah geus tulungan bae tulungan. Lain heula kunaon ieu kunaon? Lah geus maklum. Ya karim, Masya Allah. Jadi geus lain urusan hayang ka akhirat, boro-boro dunia akhirat ge ulah aya. Nah eta lamun masih kena di jero hati hayang ka surga, geus eueuh naonan. Teu fokus nyarana, thariqah ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat. Mimiti urang ibadah ninggalkeun dunia hayang akhirat awalan. La ilaha illallah euweuh nu dimaksud iwal ti Allah. Tinggalkeun dunia tuh. Mulai dunia kurang ditinggalkeun, nu kadeuleu sorga. Kuari dunia geus euweuh, nu aya sorga. Ye, sorga mah makhluk Allah. Mulai deui la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tinggalkeun kuari akhirat, nu dimaksud Allah. Mangsa mimiti urang ibadah melalui kolbu. Sanggeus kolbu euweuh duniaan, urang asuplah kana sir. Dina sir urang ibadah, hayang sir teh masih keneh, hayang keneh nurani ngaran, hayang keneh ka akhirat. Setelah urang ibadah dina sir, mulai urang kena ruh. Ruh mah suci, teu hayangeun sorga, teu hayangeun tembung neraka, langsung ke Allah. Jadi lamun ibadah geus datang ka ruh, kakarak urang geus embung kana akhirat, akhirat acan ya nek surga Allah. Lamun urang geus ibadah melalui roh, urang ziarah ka wali Allah ahli ruh, ruh jeung ruh nyambung. Itulah urang mah dipaksakeun ge. Assalamualaikum ya aulia Allah. Sugan aya nu ngajawab. Balikan deui urang, assalamualaikum ya aulia Allah khususan Syekh Maulana Hasanuddin. Euweuh nu ngajawab. Kali deui, assalamualaikum ya aulia Allah khususan Hasanuddin. Ya abdi. Teu make Maulana soalna. Di tukang korek Hasanuddin bojong ilu. Aduh siga deh ulah salah nyebut. Makom-makomna eta teh darajatna kudu dibawa urang lamun zarah ka Caringin Syekh Asnawi, Syekh Agung make Agung. Syekh Agung Asnawi pangkat. Geus ti dituna bae. Lamun urang ziarah ka Syekh Mansur, eta teh teu meunang langsung Syekh Mansur, ya Syekh Buyut Mansur. Eta mah emang ti dituna kos kieu. Lamun urang teu make Buyut, ya Syekh Mansur, hayang kege. Ieu abdi saha Mansur S. Atuh Salome eta mah gadutuna. Tuh baju ditafsiran bae ku Habib Rojak. Teu beres Habib Rojak ye. Eta kudu dibawa Maulana Hasanuddin Banten. Syekh Buyut itu Mansur. Syekh Agung Asnawi Caringin. Ieu mah keur carita nu apik, mentek nyambung nya nama. Ai urang mah teu can nyambung, teu bebas bae sih masalah. Tuh masalah. Sebab urang induk ziarah ka Banten 4 kali salam. Mimiti perbatasan Serang Cikande. Mulai salam dirinya aya waliullah anu cicing didinya saha nu asup uluk salam. Nah nyana waalaikumsalam. Datang ke pasar Serang didinya hiji hiji deui salam deui. Berangkat terus datang ke pintu Banten salam deui. Datang ke Kesultanan salam ke Maulana Hasanuddin 4 kali salam mun di dieu mah. Tuh, entak ente lamun datang ka dinya ka Cikande. Assalamualaikum. Cak tukang ojek teh budak edan beureun ya. Salam ka aing. Ya Allah, aju mah micen rokok pan urang dinya. Bleng. Kunaon eta rokok dipicen? Aya nu ngageugeuh di dieu. Waduh, jurig. Cuma lain kawali ka jurig. Nah eta lah ya almarhum carita urang di ka Banten 4 kali salam, terakhir 4 kali ka Syekh Maulana Hasanuddin. Hiji di Cikande, keluar ti Tangerang aya wali di dinya. Kemudian di itu pasar Serang Rau kan mantak sing ade. Mantak ka Cipendi mah mun ka pasar Rau, wow kabungbulengan. Meuli samping terus wae kunyana. Wow dibeli dibayar henteu. Eta. Ah, pintu hek awal tak urang Banten eta salam terakhir salam ka Syekh Maulana Hasanuddin. Carita nu nyaho sakarek itulah. Geus teu kudu gandeng-gandeng deui salamna. Biasa assalamualaikum. Ieu mah hayang kadenge pan ku jamaah nu di tukang. Urang salam heula. Aya unsur tadi curhat tah. Aya unsur tah hayang ka alam tah kos kitu tah. Assalamualaikum. Beureun heula di dieu. Mah patahan pugunya na ge teu nyaho. Eta biasana kos kitu hayang ka alam bae urang mah nanaon ge hayang ka nyahoan. Teu kudu hayang ka nyahoan tah urusan roh jeung roh. Urusan roh jeung roh nyambung. Mantak datang ka dinya dibagjakeun ku manehanana. Jadi nyampe mantak kadeuleunna nyana bangun ngopi bae ngarokok. Orang keur ngobrol. Keur ngobrol zohirna mah ngopi ngarokok mengasingkan diri. Kayak pindah nyana ngopi deui ngarokok deui horeng nyana mah keur ngobrol. Mantak sing ade besi Ki Haji Pendi kos kitu mendingan diseret bae lah geus. Ya Allah, ya. Iya. Jadi kuari mah eueuh tujuan dunia. Eueuh maca sholawat hayang warung maju. Eueuh maca waqiah hayang warung maju, usaha maju teh aya. Atawa urusan anak kekebalan, ieu nu mantak dibaca bae supaya teu teurak ditembak. Ya. Ieu nu mantak dibaca bae ieu mah ieu. Wah, naon karang-ngaranna zikir, ieu bisa ngemak, bisa jadi naon karang-ngaranna itu bisa jadi kehadiran teh naon karang-ngaranna. Tah, bisa ngemat jadi hadir. Zikir kene 100.000 kurang dibaca saeutik. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boga maksud ngemat pencak. Langsung datang set, ya Allah ya Rabbi, karobahna gitu zikir ka Gusti kalawan daya Gusti jeung kekuatan Gusti abdi nyuhunkeun pencaci karet. Wah haju masang bae wong seo. Lawan aing Gusti ya. Ayo siap. Bow, tenang nyana eta ngaranna ngahadirkeun cisoka potongan eta kos kitu. Cisoka eta kos kitu. Kehadiran ngaranna zikir kene jahannam nama. Bentukna mah zikir-zikir kene. Urusanana dunia ta mah. Segala teuterak ditembak, segala ngemat, segala nanaon dan lain sebagainya. Ah, ta mah zikir sampah. Nu kos kitu mah ibadahna ngan sakitueun doang. Atau akhirat hayang sorga sarua bae. Ieu lah wa huwa al abdus su. In utia amila, mun dibere nyana mah terus bae ngamal bae. Sia rajin amat zikirna. Sebab aing mah lamun zikir aju hadir segala cimande, cikaret, segala macam-macam. Eta pan kos kari itu teh teu beres teh. Wa illa lam ya'mal, lamun teu hadir mah teu teu ngamal. Sia keur ieu mah sok zikir bae pan ku ari tilok. Teu hadir-hadir mah. Teu percis, percis asa ngawirid pelet. Siap ya rajin amat nggak ngamal ini roh itu ada atau ya karasaan apaan ku aing si anu ku aing dipelet, si anu ku aing dipelet bareng menang satahun pan iku sia itu wiridan tilok dipake tilok diwirid lah gua karasana ku ari mah eleh ku motor wirid aing eleh ku motor keur ieu mah asal diwirid bae nya daekeun ku ari mah aing wiridan nyana mawa mobil eleh ku mobil sial. Nah, berarti kan eta geus moal ngamal deui. Mun dibere in uti amila wa ilam wa ila lamun teu dibere lam yu'ta lam ya'mal teu ngamal. Atuh kos kitu bae wiridan ge sia teu ngawirid waqiah ku rajin alhamdulillah gara-gara ngawirid waqiah tuh warung itu nukula warung itu nukula itu ruko geus kabeuli alhamdulillah. Si ieu mah ieu baturna teh ieu si Jabrik brig sia itu teu ngawirid pan sia saguru heueuh aing mah tapi karasana eureunnan aing mah tuh kan kos kitu wiridan mah asal aya gorod eureun thoriqoh mah lain urusan kos kitu. Allah hiji bae fokus tuh mantak ge mantang ku kula dicaritakeun ahli tasawuf, ahli thoriqoh, ahli hakikat, ahli thoriqot jeung ahli syariat. Ahli thoriqoh jeung ahli hakikat mah lawang sorga dibuka brus sebab fokus di dunia ge. Begitu dibuka lawang sorga ahli syariat mah kan di dunia ge tadi munazarah malulu urusan dunia, urusan mobil, urusan ieu, urusan eta jadi teu kaburu asup bahkan hees nyana nundutan. Begitu lawang ditutup kudu wabruk kakara kudang hoi naon eta hoi lawang sorga nutup teu kaburu asup sorga batak diragukeun ahli syariat asup ka sorgana. Kos kitu teh dongengna eta teh. Nah, nyana nanya, weh, ieu kunaon ditutup deh atuh dititah cek malaikat Ridwan geus. Apan kami can ara asup. Oh, bagian meureun cek malaikat Ridwan deh. Enteng we teh Ridwan deui. Malaikat Ridwan entengnya sa. Geus lah, sia mah di dunia di urusan warung malulu. Segala jabatan, segala naon geus bagian meureunnanan tuh ngan nyana pan ka sorga henteu, ka neraka henteu, aya di pelataran sorga bae pan. Nah, eta engke wali-wali Allah datang ka dinya. Eh, sia keur naraon di dieu geus kuru amat. Eh, dahar teu nginum henteu aing di dieu. Ieu lain aja pendi. Oh, aing wauh mah. Waduh, geus tinggal tulang taleng doang. Gaderes kulantaran nyana sok mamaca. Nah, jadi kabawa ke Tuhan saya begitu ge ribuan tahun. Mamaca lapan hayang berkat melulu cenah mah. Asal tadi berkatan marah. Nyahuan kan Tuhan saya, emang osok nyana nyebut-nyebut aing ye. Ngan eta maksudna nyana salah. Asal berkat leutik we ngomongkeun. Emang aing teu nyaho cek Tuhan saya teh kos kitu. Mentak iya ya kos kieu ye, datang ka kuru di hareupeun sorga. Deket ka sorga tapi kuru, ieu mah bisa mati di lumbung ieu mah budak. Nah, ieu keur carita mah karikatur, carita karikatur ahli sufi kos kitu. Tapi teu nyalahan. Nah, al abdu su'in utiya amila wa illa lam ya'mal fa inna sabahu khairun. Lamun memang kapanggih wa huwal gharadul ladzi tumya fi, maksud anu dipake kait makana tentrem masakana anteng sesuai jeung kahayang wiridanana aya atau anteng. Wa idza asabatu musibatun di mana-mana nyana wiridan teh hasil wa huwa fiqdanu dzalikal gharad eueuh dimaksud in qalaba ala wajhi eureunnan ibadahna warajanu bidati saidin henteu babalik ka Allah geus sabodo kan sia osok maca sholawat eureun aing berarti kan teu maju ka Allah. Ieu lah khasirat dunya wal akhirah, rugi dunia jeung rugi akhirat. Naon dunia rugina? Fali fiqdani hazihi minha bagian nyana wiridan maksud dunia duniana teu kapanggih. Rugi di dunia keneh teu kapanggih. Wa mal akhirat pada akhirat tazawi lantaran akhirat rugi. Naon mantak rugi? Lantaran henteu maksud jana jangka akhirat ya tadi nage dunia. Nu mantak zalika rugi ieu lah wal khusranul mubin, rugi anu nyata luar biasa di dunia wal akhirat rugi. Fokuskeun gua mah ibadah ka Allah, ulah hayang dunia ulah akhirat. Fokus aya jelema duaan mancing cak abah teh mah mancing duaan nu hiji Yahudi nu hiji mukmin. Yahudi mancing menang deui menang deui. Asal mancing ciduan tuh menang. Sing salamin menang. Asal sing salamin teu meunang. Kujana kadenge aya mukmin mah maca sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Geus aya 10 menit setengah jam di deuleu eupan beak meunang henteu. Asupeun deui kadinya terus diciduan deui tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aju deui kadinyakeun deui. Itu mah geus bin salabin meunang deui sakempis geus pinuh ieu mah nu maca sholawat can meunang hiji-hiji acan. Balik sore-sore pinuh kempis Yahudi mah. Nyana mukmin teu meunang hiji-hiji acan, parai doang hiji. Tuh parai dipiceun ku jasa sapira parai. Anak loba pemajikan ayah meunang parai hiji piceun ku geus. Naon tah rahasiana? Begitu ditanyakeun si mukmin mah maca sholawatna henteu hayang meunang ieu. Nyana mah ibadah zohirna doang kadeuleuna mancing hayang dunia hatena mah teu hayang ngan ka aing doang cek Allah. Melalui maca sholawat emaknya sholawat ndek diojol ku lele rugi amat cek Gusti Allah. Engke geus disadiakeun ku aing rahmat aing surga Allah daripada sholawat ku aing diojol jeung lele jeung gabus jeung bocel hina tama kos kitu mah. Sebabnya nama teu maksudeun aing mah geus jadiakeun nyana sebabnya nana ka aing ku aing dibere. Tuh kan hakikat tama kos kitu. Nu mantak ente lamun mancing teu meunang-meunang geus ulah ceurik meuli bae apa. Eta carita jelema nu ibadah ka Allah doang teu meunang-meunang maca sholawat atuh babarieun ya Allah mah deuk ngamenangkeun nyana. Ja upana mah eta-eta keneh ya. Aduh dah hakankeun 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 hakan deuk dimeunangkeun mah. Tapi kan ku Allah diulahkeun ulah ulah ulah. Rahasiana naon? Maknya sholawat ojol jeung lele. Maknya sholawat ojol jeung boncel. Ulah nyana mah geus disadiakeun bidadari. Maningan bidadari apa maningan boncel? Ye, cak abi brojaknya boncelnya bidadari. Aduh. Nah iyalah ahli Allah mah atau emang nyana ge tembungan ieu kana dunia tamangan seukur nyilip ti keramaian dek ibadah hakikat dek maca sholawat ka Allah bae bahkan mun dibere meunang dikacaikeun deui ku teu maksud-maksudna. Yahudi mah seserian emang sakituna cak Allah Yahudi mah teu babacaan ge ku aing dimeunangkeun bae lantaran nyana mah ngan sakituna di akhirat disadiakeun neraka. Oh kos kitu urang mun nyaho ka hakikatna urang bakal moal ngaluhurkeun Yahudi moal ngahinakeun mukmin sebab hakikatna mah nyana geus boga kanikmatan sorga bari teu hayang ka sorgana Allah ngan mere. Masya Allah. Bari mulayan urang daripada urang turun tina martabat rijal maningan fokuskeun ku ari mun salat ka Allah ulah aya unsur-unsur dunia jeung akhirat, maca Quran ka Allah ulah aya unsur-unsur dunia jeung akhirat, maca sholawat fokuskeun ka Allah ulah aya unsur-unsur dunia jeung akhirat. Urang mah nu teu boga pagawean babari coba Haji Podoli nek berangkat ceramah lillahi ta'ala Allahu akbar. Aduh henteu mah teu nanaon nya ge atau Haji Pendi undang coba mamaca ge. Undang coba mamaca. Mulaian nyana ge kaluar ka hareup kalau karena Allah cek nyana geus lah moal hayang nanaon. Terus moal murai balik sesalaman di deulean. Dibuka teu geura eta naon? Bagasi tadi dibuka teu. Jangan sial amatnya. Emang karena Allah kumaha gitu. Jadi berarti mamaca segitu luar biasa, make kinanti, make pangkur dan lain sebagainya, hanya sebuah bakakak. Ya, nihil jasa tabakos itu. Moal cenah lah kuari mah jatuh maca. Atuh heuh kuari mah. Nomor kedua wabahudun bil idhofah. Wallah.